jani tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng muka tunda serius nyambung jadina duriat ke bawah ajal. Di dongeng para wargi sadaya karangan Koswara, ayana ninca bagian ke-28. Kan ngobrol antawis Biwiwi serang Nisari. Nisari keringa gulik sak Biwi tina urusan papacangan Sukma. Harita Biwiwi ngajawab. Ari disebatkin papacangan rupina kirang pernah nenengin da anyak apanya kitu basa ti payun antawis alo Bibi serang Nimas tepang teh. Pun alo nuju hadean serang Neng Yanti sanaos Neng Yanti di lembur. Bari tuang ramana. Mohon kali tuang ibu tengah widya namun kacinta sareng ka Asih Sukma kaneng Yanti muka saksi ku ibi mah pohara rosana pohara ieu mas alang kelengket masketna kitu namun cenah anu awartoskeun majar antawis Kang Sukma jeung Imas kantos jalan-jalan ari tibang jalan-jalan maneneng taya wagelanana sareng moal botak moal batak bohak leres. Nunggu jelas mah ku ibi katinga ya Nyimas pohara ageng duriatna pohara micinta kajang Sukma. Ayeuna ge apanan sering ngumpi we ngaremane Nyimas teh. Da emutan wae ka Sukma sanaos kitu ari Sukmana mah duka. Komo ayeuna mah aya neneng anu persis si Janeng Yanti boan teu bogoheun ka Nyimas teh. Boah ka neneng kiosna diwiwi ngahaja. Harita teh bari ngaheureuyan dina ngomongna ka Nirat Nasari. Budi maksud supaya ulah tegang teuing berani terasa daya. Ulah ngajadikeun bang baluh teuing keur Nyirat Nasari. Ulah daria teuing dina nanyakeun eta masalah. Bantuan nyebi upami istri nu cinta ka Kang Sukma teu biasa laksana mah hiji laki rabinya. Nyambung gimogi we neneng laksana atuh neneng. Hanyakal Sukma teu aya nya. Dewi Wiwi bangun nu hanyeulu. Mun hanyakal Kang Sukma teu aya. Nyirat Nasari bangun leuwih haneulu batang diwiwi. Malah teu karasa make nyusutan cimata sagala. Ngabrebeui harita teh kana pipina. Tos leuh neneng ulah dianggo sedih sagarupi. Ulah dianggo nalangsa margi saha nu terang enjing pageto anjeunna sumping. Tiasa riungung pulung sareng urang. Namung eta neneng ibi teh bari aya taroskeun mun ka neneng teh namung kitu ge punten sok bili cariosan bibi matak. Teu raos kana manah neneng. Mama, ulah asa-asa bi aya carioseun mah. Geura saurkeun mah na perkalis naon teh. Da abdi ge mah burung di naon teh. Ieu mah hatoskeun. Najan hatena mah gegebegan ngabandungan omongan Bibi harita. Tapi panasaran naha naon anu ku Bibi bakal dicaritakeun.
Saya neneng ku aya neneng nemeri umung pulung sareng sepuh. Bari sabadaning yang dipupus neneng nepangan ka sepuh nah satu acana teu aya emutan gitu kan menepangan ka tuang Rama. Ih memang ka hoyong mah tos dikapungkur abdi hoyong ri umung pulung sareng pun bapa. Namun ku pun biang diwagel majarkeun teh isin da ayeuna mah apana ge tos kaguan di garwa bali tos kaguan di putra sedengkeun pun biang apana teras we lelengohan. Namun kamar ieu nguping menyanti pupus, namanya abdi maksa kapun biang, jadi abdi hoyong enga-enga dilawungkeun, diujapkeun kapun bapa, hoyong ngabeberapa pun bapa, nu namanya dikandunkeun ku putrana, nyaning nyanti tiabuk tosna, barang tos aya di lingkungan pun bapa, namanya abdi terang, gini, apangna pun adi pupus teh alatan cinta, nu pun rentas di tengah jalan, eta margina, kalian hati abdi ikhlas, cilik putih, celak herang, abdi nyodorkeun diri, kalian leres-leres hoyong mencinta ka Sukma etang-etang penggentos Yanti abdi bari satya satuhu mencinta ka Kang Sukma sanes abdi cacan kantos tepang sareng anjeunna ge menghenyaka Kang Sukma na teu aya bet dadak-dadakan anon teh teu aya matak heran saurna teh teu aya na teh ngantunkeun kamar bari henteu waros sila ka sasaha kitu harita para mitra paroman sari semu alum nguyung ngamuka bingung jeung kanalangsa. Tarasaan manehna mana jadi canpang jeung Sukma tapi asa geus pakait ati. Nah atunya kunaon Sukma ngaleos bari teu wawartos ka sasaha matak heranaker. Abi, aya naon neneng? Bibi bari satuju ka saha. Maksud neneng kumaha bibi teh ngartos? Pan aya abdi sareng Neng Imas nu mencinta Kang Sukma teh ku kituna bibi bari milih saha bari satuju atawa nepi dua ka saha. Hoy sari najan kumaha manehna hayang nyaho. Karena isi hati bibi-bibi, ayo ngajug-jugan isi hati bibi-bibi mahaburat kamana. Gelenyu bibi-bibi imut bangun anu lucu karena kekecapan nyisari harita. Bari anger nyerengeh pok bibi-bibi nyerita kia. Ari neneng sok kamana wae nyari ostenya. Iya neneng ibu madoa kamana-mana oge. Nu penting asal sok mana bogohen. Ambil mempanasaran yang terang rupin nanyi Imas kuma pemenepangan kabumi nabi. Kersante ngantur ka abdi ka Bumi Imas ayeuna. Ih hayu neneng hayu namun panginten bibi tuma ulah nyebatkeun papacangan Jang Sukma bilih aya kajantenan anu teu dipiharapkeun. Saurkeun we alo bibi we bitunya alo bibi tuin bade ayeuna nya. Bade nuju ieu nuju karesan ka Bandung. Mun ayeuna abdi bibi jeung nyisari kaluar ti papiliun saterusna nepungan ka imah akamangnana jeung ka juragan dula. Bebe jarek aya perlu heula kaluar teu ari bebe jarek nepungan Nyi Imas mah sanggeus kumangnana jeung ku juragan dulah katut bibi bibidinan beraweh bibi mah jeung Nyi Ratna Sarimiang sedengkeun juragan dulah jeung mangnana katut bibi harita masih neruskeun ngobrol ngabandungan itu ieu bangun dari anak kawas aya hiji pasualan pohara dinasna nu jadi bahan obrolan maranehna di mangsa harita. Tak kitu ayeunana sanaos kumaha euceu mah nya asa gede dosa ku Cep Sukma teh. Lantaran gara-gara euceu tadina mah teu satuju boga minantu ka Jang Sukma. Nepi ka ngalantarankeun Jang Sukma pisah ti Yanti, nya anak ibu, anak euceu bakatin ku aral anak euceu teh pedah teu ditepungkeun jeung Jang Sukma. Teu nepi ka tega nalasan maneh. Mun matak najan kumaha maksud euceu mah ayeuna kudu hasil. Kudu tinekanan kalaksanakeun lantaran mun teu kalaksanakeun be hati ucu mau tenang, tangtu bakal gegebegan tuluy-tuluyan. Cek bumi nyaritana panjang lebar nemrakin keayaan hati maneh. Bupi maksad ucu nikahkin pun aloka Neng Sari maksade Mang Nana tumanya. Tah gitu, ayi bakal bener-bener baja jeng sugema munnya Jang Sukma bogohin ka Neng Sari. Baik rumah tangga jeng Neng Sari anak ucu. Mun eta nah, ngajawengan hanya kan ayah sesekilan anaknya. Kaciri parubahan bumi bangun anu ngemuka hanyata. Oh sesekilan berkawis naon cek. Sing jelas aduh gera ceritana ibu. Lah runa geranek gitu. Sok sesekilan di sesekilan naon aduh. Pokna juragan dulah kanu jadi pemajikan. Buka laras dukante cana di dia. Jang Sukma geus gaduh papacangan. Yang kagungan papacangan maksad teh. Munnya teh kitu be alamat mah tina kana dewe nu pamaksudan euceuk rarancang teh ayeuna na. Ah, teu kedah dianggo alit maneh atuh ceuk.
Dasar katerang abdi mah teu acan paheut pisan antawis pun alo sareng urang kali istri nu aya di dieu mah. Menewa wanohan kitu bae teu acan aya nu istimewa. Teu acan sareng deui pangna sukma ti payun apanan emutanana nganteng taneun Yanti ieu da. Teu kedah janteng teuing emutan ieu mah cemargi sukma na oge. Buah abot keneh kanehnya kaneh sari buah kasaha ah teu terang eta mah kumaha jenisna we kitu abdi mah. Jeung ngobrol kitu antara Mang Nana jeung Bu Mimi. Jero gandulah kulumun sari jeung Bibili daratan. Langsung nyampurkeun ka tepas hareup terus nyariung di dinya. Tas di mana Nyai? Bu Mimi teu nanya ka Sari. Ditanya urang ngareret ka Bibili gancang Bibi Mang jawabkeun. Eta teh tas amengan di payun, saurna teh palaya amengan yeuh ngagaleh gorengan cau oncom. Sareng gorengan tempe namun kaleresan teh saeep geuning. Atuh lapur teh cios. Putan teh nyekeun atuh irah deui ka dieu. Teh lamun aya Nyi Wiwi sareng Jang Nana ka lembur, teu pesen nya. Supados dikit tuh naon oncom bilo teh geuning terkenal di Bandung mah lah. Mangga Ice mangga. Namun irah atuh nya ka lembur geus nya. Da paling tenantosan waktu nikah mah teh acan kantenan. Cek Bibi Wiwi bangun bingung. Waktu nikah saha? Juragan bilah nitip ka Bibi Wiwi. Mun waktu nikah na antawis alo urang we Jang Sukma ka Neng Sari da geuning Sukma na geus aya. Ngajenteng kan bingung ieu teh. Oh, nya muga-muga we sing gancang hareung ngumpulung. Di urang teh nya ngobrol antara juragan dula Bu Mimi jeung Neng Sari jeung pihak pribumi nyatana Mang Nana jeung Bibi Wiwi. Tug nepi ka buri. Nya basa waktu geus nunjukeun tabuh 5 sore ka karatamu marulang ka Sumedang. Dijajabkeun ku Mang Nana Bibi nepi ka tunggang. Geus eueus mah kakara Bibi balaka ka Mang Nana. Yen tadi sanyana lain meangan goreng oncom jeung goreng tempe. Tapi tas nepungan ka Nyi Imas, Nyi Imas na teu aya. Mana kitu? Teh Ibu Ramana ge ku Bibi disebutkeun Nyi Imas kalayan. Dibarengan ku sepuhna keur ka Sumedang. Nyatana kaci ulur kitu we jati Mang Amplop cina para mitra. Mang Amplop para mitra badegana iya ya Nyi ite Nyi Imas te Nyata badegana Pasukarta jeung Bu Mariati Mang Amplop te lain deui ngagebegna keur Mang Nana barang menang katerangan kitu tina jadi pamajikan. Malahan geus tegku ayana hal eta Nyi Sari tangtu boga rasa timuru. Buah-buah sangkaan goreng ka Nyi Imas. Padahal menurutkeun kana sajarah nama apana, heula keneh wawuh ka Nyi Imas sukma tetep jeung batan ka Nyi Sari. Malah jeung Nyi Sari macan pernah papangi sakali-kali acan. Tapi di kasawang bakal goreng temahna lamun teu mah sukma nempi ka nampik mung ngali Nyi Sari. Tangtu juragan dulah jeung Bu Mimi bakal tugenah manahna. Malah teu mustahil bakal ngamusuh ka pihak Bahdira jeung ka pihak dirina Mang Nana. Kitu kasumpek jeung kasalempang Mang Nana Mang Saharita. Para wargi anu mulia anu samsani ngadangukeun ieu dongeng. Tuna carita kaayaan Mang Nana kacaturkeun di sejen tempat. Dina Mang Saharita Pasukarta jeung Bu Mariati katut Nyi Imas masih keneh nyemah di Bahdira di lembur Ciulur Sumedang. Kudatangna Nyi Imas jeung sepuhna urang Bandung anu imahna henteu jauh ti Mang Nana jeung Bibi Wiwi. Keur Bahdira jeung anu emeh mangadatangkeun hiji kabagjaan nu taya papadan. Saeutikna kasebih jeung kanalangsan eueuh Sunga Sukma ka ubara. Komo basa Nyi Imas nerangkeun ka ayan hatena. Yen cenah moal boga salaki lamun lain kangaran Sukma. Hate Bahdira jeung anu emeh leuwih-leuwih ngarasa bagja jeung ato. Najan kitu ras deui ka Nyi Sari anu sarua hayang ngahiji jeung Sukma. Muncul rasa cangcaya jeung rasa ham-ham dina tungtung hate Bahdira. Ngarasa risiku ka aya nu baris datang. Sok sieun aya kajadian nu teu diharepkeun. Mun teu mah Sukma teu tulus bari ka Nyi Sari jeung kolotna. Radakwa malik teu suka. Tapi akhirna marasa risi jeung cangcaya kitu teh. Ku Bahdira jeung ku amu emeh diusir jauh-jauh. Nyengetkeun apan Sukma na ge eueuh. Keur manehna kaputusanana angin kumaha Sukma bae engke. Maranihna muarek nitah muarek nyare. Cinekna mah kumaha kasukaan jenisna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso.
sadaya. Mimiti namah kitu we ngobrol ngaler ngidul bari cenah mah itung-itung silaturahmi antara pihak Pasukarta jeung pihak Bahdira. Atuh kaduana cenah itung-itung ngabang berangkeun Nimas anu melang jeung ingat ka Sukma. Nyahal eta ku Bahdira ditarimakeun dibagiakeun ku kasomehan. Komo ieu dina datangna para mitra apanan meni riungan meni barang kirim barang bawa kadaharan nu ngararuneuh jeung anu mararodel. Rek teu atuh kumaha teu sugema kumaha keur Bahdira jeung Amu Emeh. Ngan basa wanci geus tabuh 5 sore kakara Pasukarta jeung Bu Mariati inget kana kecap Nimas basa rek ini. Cenah pangah hayang dianteur atawa dijajabkeun ka Bahdira teh ngabogaan maksud di kampung. Hareu mandiri sajabana teh hayang anjang sono. Eta sababna pok Pasukarta sasauran ka Nimas. Nyai, tos honteun kita tos waktosna urang mulang. Kukituna bilih anu rek disanyamkeun atuh. Ka Abah jeung ka Ambu sok atuh geura kedagkeun ka dina. Jadina Bu Mariati asa diingetan. Mangga anakin. Mangga ibu hilap leuwi pancen aya dugikeun ka Abah jeung ka Ambu teh mah asaurkeun. Maha apa ge ibu ku abdi bade disanyamkeun. Palon Imas lalaunan paroma nu tadi berag ayeuna dadak-dadakan jadi alun nguyung. Bangun anu ngemu kabingung. Bahdira jeung Ambu Emeh harita silireret hayang nyaho. Hayang neguh naon rupa nu bakal dikadalkeun ku Nimas. Tapi keukeuh manehna poekeun eta lantaranana pok Ambu Emeh tumanya ka Nimas. Maruk hidep teh aya pisaureun anu khusus anu mandiri ka Ambu jeung ka Abah teh anakin. Perkawis naon atuh kitu? Perkawis Kang Sukma. Perkawis Sukma. Oh, perkawis Sukma kumaha gelis. Para mitra Ambu Emeh jeung Bahdira nepi ka kerung barang ngadangu ka kecapan Imas. Ngaran anu bebut ngaran jadi anak. Cobi jelaskeun atuh Ambu mah panasaran sareng teu acan ngartos kana maksad ka sauran Nyai teh. Lain bae Ambu Emeh jeung Bahdira ngarasa heran. Jeung can ngarti kana omongan ti Nimas harita. Tapi Pasukarta jeung Bu Mariati sanyahuun samemehna. Yen bakal kitu hapi kecapinana. Harita pok temanya kani Imas, naon maksud bisa benerna. Para wargi sadaya sarerea harita teh, mengancokin panitipna kani Imas jebarengan kurasa heran. Jeung kapanasaran. Nah aya naon sabenerna dina hatenya Imas mangsa ayeuna. Jeung naha bet ujug-ujug nyebutkeun perkara Sukma bari bangun daria naker. Bangun anu penting naha aya naon sanyatana. Atawa memang Imas nyahuin dimana aya naeuna Sukma. Kitu pagali wotana apan pananya dina hate Ambu Emeh Bahdira Bu Mariati jeung Pasukarta. Pada nanya ku sarerea bari pada mencerong teh ka tangan ka aya Nimas bangun sedih. Si panon ngabeureubeul bijil terus. Si panon kana langsa jeung katuara manehna ngabalireukeun panitipna kaluar. Kebat kaburuan anu ka aya na geus reureupan poe. Sakeuneuleuy wanci magrib bakal manjing ngagalindang Nimas kedah dicarita. Abah oge Ambu panganten palay terang perkawis Kang Sukma. Atuh pogoh we atuh gelis mah geura carioskeun. Nah nyai uninga kitu di mana ayana pun anak. Sumuhun Sukma. Mani geus angkansel anyarisa lewara weh lamun calika teh. Ieu teh teu betah calik teh. Bahdira diukna dia para mitra bakat ku hayang geura meunang jawaban anu pasti tinggi Imas. Abdi mah teu terang di mana Kang Sukma namun tadi wengi ka subuh nakeun bas abdi monok abdi bet ngimpen ditepangkeun sareng Kang Sukma. Kalayan dina impenan teh Kang Sukma dina kaayaan di buleun ku hasup bodas ipis. Namun susah nakar ditembusna. Saperusa aya jika kiatan anu ngahalangan kalayan mungkeut ka diri Kang Sukma. Eta ngan teh Kang Sukma ku abdi dibedol teh bade diajak ingkah tidinya namun teu acan diantel pandangan abdi kana pandangan Kang Sukma. Cengkang teh hiji kakuatan gaib pohara rosana kawas ngajengkangkeun ka abdi. Mun ka abdi ti totolonyong ngagubrag Kang Sukma ngalengi saurna teh palay leupas tina cekelan. Ari nyekel anjeunna saurna teh teu kiat nyanangan katunggaraan. Namun anjeunna tetep pageuh teu tiasa leupas. Saubara kali ku abdi bade dibedol oge. Nya kitu we jengkang deui abdi teh ngajengkang saperos aya nu nyurungkeun. Regeula Nimas nyarita eureun heula sakeudeung. Luk mulanya tungkul bangun aja nu dipikiran parna anak ter.
Penyaksian cerita Nyi Imas ngadongengkeun atawa nyaritakeun impianan. Ambu emeh jeung Bahdira kontan ngaru, bari teu kaampeuh cimata nabasi. Biji lemah pai pipina leuwih panasaran deui ayeuna. Ku ayeuna Nyi Imas oge ngaruk tacal ruskeun caritaanana. Eta sababna ambu emeh pok nyarita ka Nyi Imas. Ari parantos kitu kumaha terasna Nyai? Nya anaking ari geus kitu kumaha kaayaanana anak abah teh. Cing buru-buru terangkan sing jelasin jendre. Najan kumaha abah teh ngarasa panasaran anaking. Bahdira bener-bener geus ngarasa panasaran. Hayang nyaho kumaha sabenerna kaayaan anakna nurutkeun impian Nyi Imas. Sugan jeng sugan najan ngaliwatan impian. Tapi manehna sugan jeng sugan bisa nulungan sukma. Bisa nganyahuankeun kana kaayaan sukma teu sabener. Lain bae Bahdira jeung ambu emeh nu ngarasa panasaran teh. Kana carita Nyi Imas dalah indung bapana jadi Pasukarta jeung Lumariati. Nu kiwarikeun ka Bandungan carita ari jadi anak. Ngalalakonkeun ngadongengkeun impianana. Wuh ngarasa panasaran lantaran jadi anak gacan terus ngomongna. Najan kitu maranehna teu loba omong naon-naon anu aya tibang tinutup ka Nyi Imas. Bari hatena saeutik ge teu nyangka yen Nyi Imas bakal boga impian nu mah sakitu anehna. Impian ngeunaan dirina sukma nu geus 2 minggu leuwih eueuh teu pupuguh. Eueuh bari teu kanyahoan inditna teu pupuguh laratanana. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Thank you.
kapok narita deui para wargi sadaya. Harita teh memang nganu kadenge teh nganung kasedih pohara dina geterna sorangi mas mangsa ayeuna. Tina ilkenan teh abdi teh ceurik bakatingkuna langsa. Malaman kajantenan teh abdi sedih margi. Abdi teu tiasa nulungan Kang Sukma, teu tiasa ngajait Kang Sukma. Susah naker bari ditulungan teh bari ditewakna teh Kang Sukma teh. Bari tadi bulan ku hareup sepodas teh. Sanes kitu abdi teh di teu kapok, teu putus asa teras abdi ngakalan ka nyelametkeun Kang Sukma. Margi sanes kumaha abdi, moal teh sapanjang umur, moal teh sahirup langsung. Upami henteu laksana ngahiji sareng Kang Sukma, panutan abdi. Panggilkan abdi, tempat abdi masrahkeun segala rupina. Munah, sanaos antawis abdi sareng Kang Sukma, teu acan silih kedahalkeun janji pasini oge sareng pasang subaya namun, abdi yakin yen Kang Sukma bogoheun ka abdi, kaayaan sami sareng abdi nu cinta ka anjeunna. Kenya hiji kajantenan anu teu disangki-sangki sateu acana margi, waktos abdi ngabedol Kang Sukma, ngakala mewah Kang Sukma, ngajak Kang Sukma supados kaluar ti eta tempat leupas dina pangaruh gaib ana jebul teh aya hiji pangawakan jangkung gede kumis baplang sangadulang bari sakujur awakna meuni hejongna gedod huntuna rangeteng siungna paranyang pukna gimbal supados injuk dikore hayam jaba ceulina rebing segede nyiru panona bolotot segede bal paragi main bal ih mah gila teh Nyi Mas bibiri gedegan katara banius yeuh. Ambu eleh jilbah dira jeung pasukarta nya kitu Bungaryati ngajenghok kabeh dina Bandungan caritaan Nyi Imas. Jadi mun kitu mah Nyai teh didatangan ku Buta Hejo meureun nya. Nyai hidup teh geus didatangan ku Buta Hejo be. Hadena wae teu ngaleg-legan Nyai. Ih. Bah dira ngabibere gedeg sarua jeung Ambu Eneh manghariwangkeun. Mang paurkeun kana kajadian dicaritakeun ku Nyi Imas. Kumaha saterusna anaking, naha ngaganggu atawa henteu? Eta budak hejo nyamperkeun ka Nyai teh? Tanya Bu Mariati. Nya sok anaking, dina eta impenan teh kumaha saterusna teh? Kajadian nu kaalaman ku hidup teh geulis? Pasukarta ge teu manya kitu, narasa panasaran ku impian nu kaalaman kuna jadi anak. Narengha prada panjang saheula anan Nyimas, sameneh nyarita saterusna. Samemeh ngajawab kana pananya ti sararea anu aya harita. Leguk minum heula sigana, manehna ngarasa tuhureun ti koro. Pok neruskeun caritaan anak kieu popokana teh. Emang leres eta bucah hejo teh rek nyiksa ka diri abdi. Baruk bade nyiksa. Leres bade nyiksa oge amal oge amu. Meni matak soat, sang salosna mah disanaos. Ukur dina impena namun karaosna ku abdi asanyaan. Pas aya dina kanyataan we. Aih saterusna kumaha geulis? Geus sanajengna mah kieu impenan ku alaman ku abdi teh, Buta Hejo nu jangkung badag teh kaayana teh pikasieuneun ngaragamang leungeuna panjang rangoas, jeung kukuna kukmi sareukeut. Acak paur lah awak abdi ditewak ku manehna terus dibantingkeun ka handap dugi ka asaremuk raraosan teh. Ceurik abdi teh kana nyerian ku ayeuna nasib nu karanapan ku abdi harita. Tersangki baris kitu kajadianana. Nih gila basa abdi tos ngajoprak ditewak deui diangkat deui. Malah abdi baheung abdi rek digegel ku Buta Hejo. Dileng Kang Sukma ngalontok ka eta buta maksudna supaya eta Buta Hejo bisa ngelupaskeun ceklan ka dirina. Tapi batan ceklan Buta Hejo lesot ti diri abdi. Malah Kang Sukma ngajengkang gubrak Kang Sukma ningang kana durukan. Ya orang mitra ningang kana durukan atuh sak gubang kabuyut. Tiga berus kena durukan musab gebang kebujutan berwargi berkriya. Duh, Sukma anaking, gak dahtai ujang, dia amu ujang. Amu emeh ngejerit ngebandungan cerita Nyi Imas. Terus padanya kelam malah pok Bu Mariati ngebeberaki. Amu tenang hilakin, hilanan sinya itu sinetraskin nyarios impenan anas, waras buku kamu urang, kena dah ima impen atau ima ngimpen. Saderusnya kumaha anaking. Abah ngarasa panasaran jadi gelis. Neger-neger manibah dira najan kitu teu burung ari ramisa. Najan cek Imas kajadian sakadar dina impian tapi meni asanya. Nyatana karasaan bah dira mah anakna aya nu nyiksa. Mun watak khawatir ka ayana Kang Sukma teh abah oge amu. Anjeunna jejeritan abrug-abrugan. Namun teu tiasa lain keneh kaluar mah.
Dina sini dulu kante anu huru ngabebela. Kasawan tantos pohara panasna, namun aneh. Kang Sukma teu kitu kieu malihan raksukan sareng lancingan aja anger wae teu kabeuleum. Sanes kitu rupina panasin mah Sukma teh aya. Teda eta wae anjeunna teras-terasan abrug-abrugan, teras gugur-gugurugan bari turung-turungan ka abdi teh. Namun galah dikumaha abdi henteu sanes teu tiasa nulungan. Sanes teu hayang nulungan abdi ge. Sanes teh ganantep kana kaayaan Kang Sukma sapros kitu. Apa nanjuri abdi dicecekel pageu ku si buta hejo teh pikasieuneun pikagilaeun. Anehna bibir asa dirapet bade bebacaan teh, bet asa sesah naker di ngamkeunana. Wilami-lami abdi leuleus, leus abdi teu emut-emut tos gugah, tadi enjing tetela. Abdi aya di kamar, di rompok, sanes di tempat buta hejo. Sanes kitu abdi yakin yen Kang Sukma leres-leres, aya di pangaruh acan nepi ka kawasaan siluman buta hejo. Mun duka di mana abdi mah teu terang. Kitu abah sareng amun numawi abdi mah hoyong ka dieu enga-enga teh. Tesana soal ngadugikeun perkawis eta tak itu segeruk ni imas cerik negeruk bangun kena nyerian jeung poharana langsana ngaso terusna ngagubulung Nyi Imas bari sarua di hujanan Cimata. Nyatana Cimata katunggaraan, beteu sangka deui Nyi Imas bakal ngalaman hiji impian nu matak maruring ka bulu-bulu. Matak pika keungeun sakaligus matak ngahelas lamun nyata kaayaan Sukma nepi ka kitu. Dipandang dina luhureun hiji durukan hurungna kebure seuning ngabebela. Bumaryati jeung pasukar tanah ruk harita. Lantaran Nyi Imas siga lain nyaritakeun hiji impian tapi siga nyaritakeun hiji kanyataan. Bu Mariati lirihna kerepok nyarita ka Pasukarta. Apana boan ngacep Sukma teh ngalaman kajadian sapros dongeng si Nyai? Dah. Najan asa pamohalan ge lamun nya impian sarua jeung kanyataan. Tapi teu nutup kemungkinan kitu memang kaayaan jang Sukma teh. Namun sanajan kitu teu kudu teuing dipikiran. Atawa di jimbang balu ibuna anggur mah. Urang naon teh harupan we ku kajembaran mana. Ulahilap urang munajat kadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Pokna Pasukarta dariana kera barina dina nyarita. Kalo sanas kumah asa kaya lepatna upami impian si Nyai dijandengkeun bahan tanah luntikan perkawis cek Sukma apana. Walah recep Sukma teh ayeuna-ayeuna nyiksa disiksa ku bangsa siluman. Disebat bangsa lelemut. Bahdira jeung Amu Eme nyati turi Imas geus biasa didiukna teu paungku-ungku cara tadi. Apa Ibu, kalau sareng lacan saya kan memang bisa ngomongin ku abdi. Margi memang leres pisan abdi nginten ka jantana sapros kitu.
Impenan ke alaman ku abdi asaya di kieuna. Asa leres ka alamanana, Bu. Enya tulungan Kang Sukma teh atuh. Imas ngageuri. Pinuh ku parintah ka ilung bapa sang kalulungan sagancang-gancangna ka diri Sukma. Samemeh Pak Sukarta jeung Bu Mariati ngajawab kana pamenta Nyi Imas. Geus kapiheulaan manten pok badia. Neneng, Abah teh ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Wireh Neneng parantos tiasa ngadadarkeun hiji impen anu kaalaman ku Neneng. Namung sanaos eta sakadar impenan ari karaosna ku Abah mah. Bet asa diwartosan buah-buah memang kitu kaayaan anak-anak Abah. Buahnya nasib Sukma teh saperos ngilongengkeun ku salira Neneng. Kukituna di dieu Abah sareng Ambu baris ikhtiar kanggo maluru Sukma ku jalan sumebar. Pokona mah los sujalan ieu pokona mah nu dianggo patokan kana dongeng cariosan Neneng geme. Eta sagala rupi anu disaurkeun ku Neneng. Betaya bentena sareng hiji pituduh nu ku Abah sareng ku Ambu kedah dipilampah Neneng. Aina Neneng mah saya mulih baheula ka Bandung. Raos-raos we di ditu keun ge pamitos aya di Sukma ka dieu. Ku Abah diwartoskeun ka ditu. Ret Bah dirana reret ka Pak Sukarta. Jeung ka Bu Mariati sarta pokna nyarita. Juragan, Abah teh teu kindeng nganuhunkeunana ku ayeuna juragan keur sarurumpaeun ka saung butut tamat ieu. Hapun dan upami Abah teh tiasa nyugemakeun. Kirang sae dina panampian atuh salajengna ngaturkeun nuhun ku ayeuna Abah. Aina parantos kenging hiji bongbolongan ti Tuang Putra. Buktos Neneng Imas. Sanaos mung impenan nambung ku Abah mah ai tadi janjang geuli di jalan ka mawaluruhpun anak. Lalang se tina nyimutan ka aya diri Sukma ayeuna mimiti nemongan kitu ka juragan. Waktosna Sep. Jadi kadia rela para mitra carios nyambung judulnya nyata duriat ke bawah ajal. Ia dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian ke-28. Dan insya Allah ingin orang teraskan dina bagian ke-28. Sapunya repegat simpai paturai patepang doi bilujeng kantun baik perminos.